Ti ti ti. Tah biasana lamun ngupload bujur mah sok viral euy. Iya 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 iya. Hah? Moal mapi omongan. Tinggal heula tuh. Tah, kitu geus nyelep kumaha euy. Alah, ping-ping gede, bitis gede weh. Wes, ibu momok nuju nongkrong. Nah, betah. Kumaha mah teh masih ngarana? Masih, Le. Geus kawin jeung urang atuh maneh teh. Rek mere naon maneh? Yeuh, dengekeun mun maneh kawin jeung aing ku aing dipangmeulikeun kapal jet, kapal selam, tuluy pameulikeun helikopter, angkot, elep anjing. Sia, tong sok ngomong manis lah. Nah, kunaon gitu? Aing boga penyakit asam lambung, sia sok mual. Eh botak, sia geus anyar deui awewe teh. Kumaha aing we goblok? Sia goblok mun balago boga babagug leutik ge goblok sia. Ah, nah sia teh itu apal barang aa leutik. Biasa neng baheuna yang dikawin. Emang sia teh eta bogoh pisan ka aa? Wallahu alam. Sigana mah geus beunang parawana. Boncengan motor jeung awewe tahun 1845. Boncengan jeung awewe tahun 2023. Ah, mantap. Tah, iya. Ah, bonceng kabogoh tahun 2025. Anjing. Mantap. Le, Naon? maneh apal teu urang diterima si di pagawean maneh, Le? Waduh, alhamdulillah atuh ti ai kitu mah. Le, eh ditu teh gajina sabaraha sih? Gajina mah leutik ti ngan 8 juta, tapi aya tunjangan ti 80 juta tunjangan. Anjir, Uang kematian 200 juta ti. anjing. Terus? Bener eta teh. Kapan anjing hese muka goblok. Eh, jauh udah masih kena segel ulah ka helm sia teh. Awewe wae amun segel mah hese asup goblok. Anu aing kumaha Le? Ah, mana mah sebolongor ka terowongan. Ti, Wah, kunaon sia garawe irung anjing? Tinggal irung aing teh ateul wae kunaon nya? Wah, bahaya ti. Bahaya naon goblok? Eta teh tanda-tanda seti. Tanda-tanda naon? Mana rek dicabut nyawa? Anjing kumaha tuh? Aing can payu. Kawin teh saha emang? Ban maneh nu rek kawin ti goblok. Si Hesti nu rek kawin aing nu boborotna anjing teh jadi lieur anjing aing teh. Ganti apa aing? Heeh lah aing jadi pusing anjing kumaha da ngonten morosot wae anjing siga calana jero anjing hayo we morosot naik morosot naik. Paling dol anjing. Buuk dilurus-lurus batur mah hayang garaling ya lurus-lurus. Bau garaling mah anjing. Alah kumaha cenah ieu teh. Geus jam sore yuk. Jam 5 tuh anjir. Ini botak mah gitu bisa jatuh kan. Aing geus istirahat, geus istirahat. Oh, bukan jadi hayang dicatek teh hese anjing kakah benang kulitna. Kulitna eta anu asak-asak anjing. Goblok anjing. Kulit ieu. Kacau euy.